Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu dipihormat kulawargi besar calon panganten istri, kulawargi besar Bapak Martin kalih Ibu Elis. Anu dipihormat kulawargi besar calon panganten pameget, kulawargi besar Bapak Haji Mansur almarhum kalih Ibu Hernawati almarhum yang dalam hal ini diwakili oleh paman dan juga bibi tercinta Bapak Dudih dan juga Ibu Adah. Anu dipihormat Bapak miwah Ibu saderek sadayana anu parantos hadir di tempatan. Bismillahirrahmanirrahim arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liudirohuladini kulihi wa kafa billadi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Atuh sim kuring moal saergeunam catur anu kapihatur, sumangga urang buka wae acara ieu teh ku ngaoskeun basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh salajengna sumangga urang sami-sami nyakseni biantara pamaksadan atas nami kulawargi besar calon panganten pameget anu baris didugikeun ku pangersana Bapak Dudih sumangga dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Anu kahiji painten pamaksadan anu utami ayat tilu pamaksadan anu singkat musim kuring baduduikeun. Anu kahiji mah sumpingna ka ieu patepatan teh mudah-mudahan kasumpinganna teh ngagaduhan hikmah painten. Anu kahiji baris manjangkeun kulawarga. Anu kadua baris manjangkeun yuswa. Lajeng anu katilu painten baris nyeureurkeun rizki ka urang sadaya. Harupina teh dirangkum painten niat abdi ti Banjaran teh bersilaturahmi sareng Bapak Ibu sadaya. Anu tangtos sing saha jalmi anu ngalaksanakeun silaturahmi insyaallah upami urang sadaya kayeng pahala anu tilu tadi baris tikenan. Anu paling pokok sim kuring sakulawarga saabringan mios ka ieu patempatan ka Sumedang teh nyuhunkeun ditikahkeun pun anak Tri Muktia Ajhar Al Mansur ka Neng Rulianti Intan Pratiwi putra Ibu Elis sareng Bapak Deni Rusdiana sareng Tri anu tadi sebutane putrana Bapak Haji Mansur almarhum sareng Ibu Hernawati almarhumah. Itu rupina mah Bapak rawuh Ibu naon gitu lisan-lisan simkuring berkaitan sareng abringan anu mungkin ngaruwaskeun Ibu sareng Bapak sadaya hapunten anu kasuhun. Bilih aya kata-kata tanapi lisan-lisan anu teu sapagoda sareng Bapak rawuh Ibu hapunten anu kasuhun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi sadayana anu sami rawuh nembe sami-sami nyakseni gerentos kolbu kasepuhan ti pihak calon panganten pamegat miwah rombongan. Lain lantung tambuh laku sanes lunta tanpa seja purwa anu dimaksad seja ngaitkeun janji pasini manjangkeun tali babarayaan. Sakeser daun satangkal sabungkus bareng jeung bungkusna rupina baris masrahkeun calon panganten pameget sareng cacandakanana. Kangge pangwalerna baris langsung didugikeun ku kasepuhan ti pihak calon panganten istri. Biantara penampian baris didugikeun ku pangersana Bapak Mansur sumangga dihaturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina alal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mangga para sepuh sadayana urang panjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala
Sholawat miwah salam urang sanggakeun ka junjunan urang nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdi sadayana cing dihapunten ku para tamu rehna panampian di ieu tempat mung sakieu bustosna Pak. Teu tiasa langkung ti ieu ge tos dibeber-beber. Nu kadua eta, nu katiluna nya para wargi sadayana panginten cacanakan anu parantos kurang katingali insyaallah cacanakan harta atanapi anu utamina mah nya atrina pisan. Insyaallah ku abdi sadayana baris enggal ditikahkeun. Para hadirin sadayana sareng tatamu sadayana, abdi moal tiasa seueur cumarios mung sakitu mudah-mudahan naon wae anu parantos dicaroskeun ku abdi sadayana dihapunten ku para sepuh sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.